Alhamdulillahil Ahad Fardhis Samad Alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad Alladhi rafa'as samawati bighairi 'amad wa khalaqal insana fi kabad Ashhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi as-sadiqul wa'dil amin Allahumma salli wa sallim wa barik wa karim wa azim ala ruhi sayyidina Muhammadin fil arwah wa ala jasadi fil ajsad wa ala qabrihi fil qubur wa ala liwasabihi wa sallim amma ba'du faya ayyuhal hadirun wal hadirat اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين وقال أيضا قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا wa qala nabiyullah sallallahu alaihi arrahimuna yarhamkumur rahman irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama hadratul kiram pangarsa ajengan Kang Ustaz Haji Agus anu kaset mun di kajauhan. Oke, pangeran kasepuhan sadayana anu sami hadir. Oke, aya si bapak ahli silat, bahula tukang silat, tukang gelut. Aya di dieu alhamdulillah. Oke dulur ya, sajae alhamdulillah tos nyandung aja. Oke, pangeresa sadayana kasepuhan para ajengan alim ulama anu ku pribadi sugih hormat sadayana. Oke, ibu-ibu sadayana anu garelis. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tinggal ini garelis, baraha ada kening di rumah. Tah ieu ngeunahna di NU teh. Kumaha di NU mah saeutik saeutik dahar muludan dahar. Rajaban syukuran penyunatan oh kurang dahar matahari yang menang itu makanya sing istiqomah di N luar biasa tapi itu penting hadirin sadayana anu sami hadir sadaya puji kasampurnaan puji kodim ala hadis sadaya nak puji makagungan Allah sadaya nak puji makagungan Allah Allah sok muji kadirina nyarira Allah sok muji oke ka makhluk seperti mujina Allah ka Kanjeng Rasul nya dugikeun khuluqin azim nyebatna ge raufur rahim nyebatkeun ge ka Kanjeng Rasul tah aya kadangkalana makhluk muji ka Allah sapuluhna eta mah tah anu kaopatna puji nyaeta puji hadis ala hadis sok aya kadangkalana makhluk muji ka makhluk contohna aduh ibu manigelis tak buru-buru ucapkan alhamdulillah si teteh manigelis kalau karbeh hirung buru-buru sur tadi oke kusabab puji masa dayana kagungan buru-buru sur ulama ucapkan uihkan ka Allah da Allah segala kesempurnaan puji milik Allah ucap berburu teh alhamdulillah kata harbeh hatu tadi gitu nu aya oge di jelema mah lain puji.
puji tapi puji. Gelis-gelis nagu melis. Kasep ku kasep nagu mah. Sanajan geus kompong, ayam kompong di dia nya. Biasana mun jago silat. Kompong biasa. Sugar main pok tah itu anu kaduana selawat sareng salam pamuti urang tiasa ngalimpah curahkeun salamina ka junjungan alam sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu parantos nyandaka urang sadayana tinu poe kanucaan tinu bengko kanulem kitu bu baheula masa teu acan Kanjeng Nabi lahir disebut oge jaman jahil. Jahiliyah, rek ke jahiliyah kumaha setiap borojol ke alam dunia perempuan istri sing horeng teh pasti tinggal teh langsung gering harita keneh seueur anu dipaeh. Bahkan Sayyidina Umar mah pernah tepikeun ka ngubur anakna sorangan hirup keneh pedah awewe di ruang kereng teh hirup-hirup pedah awewe. Lamun keneh aya jaman kitu ayeuna berlaku di pencitan di ruang kerepes tuh ku barokahna Kanjeng Rasul kan ieu perentul aya geuningan kararicet tuh katingal ieu. Alhamdulillah bahkan ibu baheula jaman jahiliyah bapak-bapak kaum lalaki lamun kawin ieu teh cukup ku hiji bahkan dua tilu tepi ka 900 teu terbatas tapi ku Kanjeng Rasul dipatak dibatasi fangkihuma tobalaku masna wa sulasa wa rubaa langsung dua teu hiji heula tilu langsung opat akhir ku hararijing ieu kumaha ieu teh cicing wae. Pak Haji Minat juga bawahan dan CRT biasa kurang doakan CRT sing panjang umur punya sing kepikiran ke akhir zaman amin abe gus marah rawat mana anda nak seorang yang curang cinta kenal usia kumaha air saya kubur ke bawah balang itu kan lanjut ke tanggening kitu bu muka di mahmah dan ayat tambahan tina bab ka Kanjeng Rasul ayeuna teh sejatinya takdiman wa takriman li maulidin Nabi sallallahu alaihi sejang ngagungkeun kana kalahiran anak Kanjeng Rasul naon sababna urang kedah ngagungkeun kana kalahiran anak Kanjeng Rasul aya hadis anu masyhur teh geulis mah aya jalma bahkan paman Kanjeng Nabi teu iman teu percaya emung diajak asup kana Islam tos masyhur ieu teh borojol Kanjeng Nabi dilahirkeun ka alam dunya tepikeun ka umah paman Kanjeng Nabi tepikeun gaduh aman eta perempuan budak belia dibebaskeun ceuk sapalih kaol ku bungahna eta paman Kanjeng Nabi dugikeun ka nawakeun Kanjeng Nabi diayo diais. Tuh, kumaha seuna dina rawayat eta mah, ku barokahna bunga ku lahirna Kanjeng Rasul setiap poe Senin. Setiap poe Senin. Sanajan kafir, sanajan mung milu kana ajaran Kanjeng Rasul, bahkan dugikeun ka hayang ngabunuh ka Kanjeng Rasul, tapi barokah bunga ku kalahirna Kanjeng Rasul setiap hari Senin disiksa na diringan dan setiap hari Senin. Eta teh bahkan rek ngabunuh ka Kanjeng Nabi. Atuh ngaku iman jeung Islam mah ka Kanjeng Nabi. Bunga kulahirna Kanjeng Rasul tepikeun ka kumpul jiga kitu ka bunga teu bunga teu. Bunga kade bunga na ku sabab seueur kuangun. Ku sabab saeutik-saeutik di acara yang umat teu weleh tua. Tuang atau saruang kecap. Kayak ayam aja. Tos agung masih kalian nyebut aja. Tak geningan itu. Tos. Tah. Iya mah urang ngaji kolot we iya mah. Punten urang ngaji kolot. Ku sabab ayeuna teh keur krisis akhlak.
tah ieu momentum ieu kelahiran ka Kanjeng Rasul urang dieling. Punten Pak, punten. Urang teh cinta ka Kanjeng Rasul cinta. Turut karena ajaranana Kanjeng Rasul turut. Tapi teu saeutik bahkan ajengan oge loba anu ngaku senang hayang diaku umat Kanjeng Rasul tapi akhlakna lain nuturkeun akhlak Kanjeng Rasul. Akhlak bakal kan utur jeung Abu Jahal jeung Abu Lahab. Abu Lahab kan Kanjeng Rasul memika cinta mikanya ka umatna bahkan leuwih cinta jeung leuwih resep kumpul-kumpul jeung jalma anu sangsara. Kan ari ieu mah kal ka kumpul-kumpulna teh di lurah, di kacamatan, ngitung duit, unggal poe juga usah jae. Jeung surah seurik gitu tah ngan untung make baju ansor untung make baju ansor salamet doakeun ah sing panjang umurnya amin pikeun ka akhir zaman amin para naon kabeh sesaduaan we sing ngarepe catur gitu tah. Oh aya iklan kopi aya tuh geuningan sok bagikeun kopi na lanjut ke yang simpan pagi dia bentar penghidup. Oh halo. Oh yo bu sahur pun guru tuh bios kalau guru deh bios naik kalau guru deh bios kieu wae. Izin ke sepuh. Kieu ya Bu, Bapak. Tong boboraahna muliakeun ngagungkeun Kanjeng Rasul. Cepun buru. Cacap-cacap ngamuliakeun ngagungkeun ulama, ustaz, ajengan kiai khususna guru ngaos. Cacap-cacap ngamuliakeun guru ngaji. Aya contoh riwayat asli ieu teh Bu. Di Kuningan sepuhna ngabrikeun ka Madura sanama santrenkeun budakna. Tos dugi ka Madura ditampi ku Mama Bangkalan Syekh Muda Khalil. Ditarima sana euy ngaji teh. Ieu teh judulna teh ieu supaya tidak melebar. Tong boboraah ngamulyakeun Kanjeng Rasul, cacak-cacak ngamulyakeun guru. Hukaroma kumaha saur Mama Bangkalan satusna nampi eta urang kali nu ngaos ditarima sana euy ngaji teh sing betah ngaji tong hayang bali sing betah cik ayeuna mah urus we do masing lalin sing lalin tuh sing kacarita ramana ibu nu ngajajabna aruih 112 taun ibu lamina sumping deui ka Madura. Mama manawi di widian aya naon cenah euy manawi di widian urang kalih bari dijemput kumaha masyarakat di ditu peryogi ku el peryogi ku elmu nya saha cenah euy eta budak anu ngaji di dieu sobari ke aing salila ieu asa can pernah ngawur ngaran budak anu eh ngaranna sobari jika nama meureun lain ka dieu masantrenkeunana mama abdi sur pojok ieu sareng wargi-wargi abdi ti payung ngajajapkeun ayeuna oge ieu janten saksi atuh cenah aing salila ieu can pernah ngawuruk ngaran budak eta sika cerita Bu aya santri anu sumping mama bawa da ka pungkur teh aya nu nitip ngaos di dieu tapi da tarang ngaos nya di mana cenah budak eta di ditu cenah mama di gunung ngamondong mah sia cik atuh cenah sareng tinggali ka gunung ka ditu cigeroan sana aja ke dia singkat cerita dipanggil ke gunung terus dipayunkan nya kapayunan Mama Bangkalan koceak ke ibu jeung bapaknya mama geningan dia kurang kali habis teh geus gondrong Bu Pak geus gondrong dan 12 tahun kumasuh Mama Bangkalan alah sia jauh-jauh di Kuningan arek masantren
sebab masyarakat butuh ku ilmu, tapi nah ieu teu ngaji-ngaji kalaka ngurus dong. Ujang-ujang kaset di sana cari di dia mana cari? Ari ujang nah senang tara ngaji. Dah saur mama kak buku. Ditampi senang ngaji sing betah di dia tong hayang bau. Tong hayang bau. Ngan wayah nawe urus do masing lali. Tos nyangem itu mama kepungkur teh sugan atau salon doma itu balik serka dia ngaji nges ngarit ke doma buru balik ke dia nyelung ngaji tak mama teteh nyangem itu urus we sena doma sing lalin Allah siap sabar halilah sena ujang nyetak ngangon doma 12 tahun mama Allah siap 12 tahun ngaji masa pindah kikir namain apa Jurumia, Sorok, Imriti, Alpiah, Mapasri, Katalar. Iya, nah 12 tahun kalakah ngangon dong. Ngangon dong mah. Cilakah. Orang tua nama harap budak nabi tuhku ilmu, masyarakat butuhku ilmu. Tapi iya tuh ngaji sekali-kali acan. Dan pernah ngaji alip-alipan, salamar-lamar kita baca tuh. Saur mama bakalan wayahna, ayo nama atutang wakaui. Nginep heula sawengi di dieu. Singkat cerita wengi na mama bangkalan lungsur ka laut, terus nyuk cai samuk cai laut. Singkat ceritana enying-enying bada duha kumpul deui, Pak. Sok-sok atuh sareng kumpul tah ta kopi rasaan ta bagi teu tah met deui mutah. Hayu seur iklan ieu teh. Sugan ka sinetron main lomba iklan. Aya kopina aya? Aya. Pak Haji mah dua kopina bae nyirikeun hayang kawin deui. Lanjut ke. Singkat cerita pagi-pagina Pak ditaros ka Mama Bangkalan. Ki sareng ujang aya kuwi sareng ibu. Oh, yeung sareng Mama Ki mah tu ayeuna mah. Ieu aya cai sangu sok wayahna asaan heula sanak ku hideung. Lamun karasana amis alhamdulillah. Hidup biasa uih sareng ibu ramah bahkan ieu sareng anu ngajak jarak. Tapi hampura lamun karasana bangset sia tong mikir hayang balik ku aing teh sia dikuncit. Bari ngagolerkeun bedog mama bakal. Sok sina ujang inung eta cai, diinung eta cai. Teguh. Ya Allah. Selamat menyaksikan. Kumaha sok aja eta rasana? Kumaha saja? Pangsen cenah mama. Geus poseun hirup sia. Mun amis tiasa uih. Lamun pangsen dipeut. Inung sia sakali deui. Inung sakali nya eta cai. Diinung eta sakali deui. Bismillah. Kumaha sih jam karasana? Oh, atuh nanti zaman Firaun kok kolor keneh kayaknya di mokol tanger cai laut mah pa. Kumaha saur mama? Sobari eta nuju alit keneh. Nah, jam saja ku pak itu. Bangset, mama. Kita berdoa diacung. Inum sia sakali deui. Kopi. Kopi. Bae, kopi bae. Perjanjian lamun amis jigera ba. Berarti ditah balik ya. Wah, anu mah kakarang ngaji di dieu sumur umur di kita balik. Serius ya, asal aku balik mami. Oke. Gak saya nama siapa terakhir. Inung eta cai pur sekali deh. Eta mama Sobari, nanti kuningan. Tuan tuh nggak lewat eta cai. Aku dah paksiat aku mah ada paksiat. Kalau kagak gabruk, kah mama Bangkalan beri nyodorkan mas takarna mama. Dah kumaha tuh ya paksiat mah paksiat. Mangga mama abdi rido beuheung teu-teukeun ti koro-korokeun sadaya-daya. Mangga mama abdi pencit mangga rido abdi. Mama bakalan ngagabuk musapan mastakana mama Sobari Ali. Tah
itu si ajak. Geus ngaji jeung aing mah salila 12 tahun amis we jeung pang. 12 tahun amis jeung pangset. Geus aing rido ka siakna eta mahalna. Rido puru. Geus ngaji jeung aing mah sakitu. Brao sia balik. Tepikeun ilmu agama lamun amis tepikeun usia amis. Lamun pangset usia tepikeun pangset. Lamun pait usia tepikeun pait. Tong wawanian nepikeun eta amis padahal eta tepa. Tong wanis yang ngarubah jadi amis padahal eta tepa. Tetap lamun amis tepikeun amis, lamun pangset tepikeun pangset. Tong wawanian sia ngarubah jadi amis padahal eta teh pangset. Sanajan bedog dina beuheung, sanajan balai di hareupan di hareupeun sia, tapi kan agama lamun pait mah tetep pak. Lamun haram tetep haram, lamun doraka tetep doraka, teu meunang dihalalkeun. Tetep haram mah diharamkeun, tetep pangemo mah haram. Salah ladar deungeunna. Gitu tetep itu bisa dihalau dan haraman tetep haram, tapi ikan sanajan pahit cek agama anna gopatu minal iman, kebersihannya sebagian tina iman. Iya maka dek pemijen runtah kamenawe tepikin kamen pecolokan lo barun sok mincen runtah kasolokan katingali tungkul jeung ucap itu. Naon sababna? Api umur dilebak. Nah, pas hujan teh aya risbah. Eta di solokan teh aya risbah. Aya henisho. Aya pempers. Aya kolor sagala. Tetep ari haram tetep salah iman doraka teu bisa dihalalkeun. Teu darepe teu bisa. Atuh sanajan nanda salah ki abdi mah pagawe nanda gengusin. Ya jeung rusuh aya sok aya sok di dieu. Aya. Mana jelema mah? Astagfirullah. Bu ajeung-ajeungan nana aya resep rusuh. Hah? Tarak lambung. Hari sebelum hari mengatakan musim teh, eta hari melimpah, ayah rokok, ayah esen, ayah tongkol, ayah nau pokonena, ayah naon deui? Naon haji? Eta apal dari sok musim deui? Banyak ayah ketua DKM sok musim. Eta kerupan laut mana gede di uple. Nah hari kapal lagi kan? Siap. Ciri gentah lamun sok tukang nusuk mah ari keur eupan diupre-upre diunah-unah ari ka saai ka pamajikan sok ala kadarna mere resiko teh leres bu. Ciri geun salaki anu kitu biasa lamun pae itu sok jengkar. Eh serius serius tah sih kamelar ka keluarganya pamajikan ari ka laut diunah-unah ka pamajikan padahal aya nama bunya rumah tangga teh sagala butuh duit. Sagala ge duit. Laras Bu? Sing tarik meh ka dengeula. Meuli tiung make duit. Meser baju make duit. Resiko budak make duit. Kadenge panteu. Nyuruh dia dan mereka karunyain. Oh, jangan.
wajan budak make duit ka pasar tongeng kudu mawa duit itu tah teringan duit kabeh tong bobora ameser tiung acuk jajan resiko budak sadayana oge ngange duit tong bobora nu kitu tepikeun ka maot-maot ayeuna mah butuh duit mun dilohakeun mau didoakan duit wae ciwidak lamun aya ibu-ibu anu mau mau tong didoakan bobalan yang tak bukakus bobalan duit wae kuat jadi mau naot mau didoakan hari tadi senajeng duit sedang kenya si ibu-ibu anu makan duit anu mau nanti hese bisi lekat kieu deui kieu dikieukeun kieu kieu deui tah buru-buru tah tempelan duit 5000 badan sungkit tuh nu kieu sian kieu ibu-ibu mata deui duit atuh da ayeuna mah nyeungnya sargaya sadayana oge butuh duit tah kuping ku